Isuk-isuk geus pabeulit kana pagawean nya guys. Ieu teh pakpikpek we abi teh buru-buru beberes kamar nya guys. Ieu teh abi teh geus beres damel tadi teh entos ngagoreng sempol, abi sempetkeun heula ngadamel video ieu. Soalna dinten ieu encan nga-upload videonya guys, abi teh hariwang jadinya teh buru-buru we ngadamel. Soalna upami ngadamel video teh abi mah dadakan nya guys, teu stok video soalna HP na HP jadul ya guys. Tah ieu teh seuseuhaneun anu kamari teu gararing, tapi anu digarantungan tadi mah garing ya guys karena teu kabancu hujan. Tah ieu mah kamari teh kahujanan saalit jadina dipoekeun deui. Urang bembrengkeun we dina luhur kenteng nya guys, soalna popoyana pinuh ku nu barudak ya guys. Salanjut ieu teh abi teh bade meresan heula tilas wengi murangkali nuju teu damang ya guys, dikompres wengi teh jadina encan diberesan, ieu baru sempet diberesan. Ieu teh beberesna abi teh buru-buru oge nya guys, soalna di handap encan beres pagawean encan rengse kabeh. Tah ieu teh tilas eueut jeung tilas jarajan murangkali di pasar malamnya guys. Urang percepat wae videona, abi teh langsung we bade sasapu soalna lumayan kotor oge kamarna. Biasanya guys, ai ibu rumah tangga mah isuk-isuk teh pakpikpek jeung gawean. Untungna we henteu pati kotornya guys. Ieu teh lantaina da kamari sore teh entos diempelan ku abi teh. Tah, sekian dulu video hari ini dari saya. See you next vlog. Bye bye. Assalamualaikum.